Ikhlas mah ibu jika jantung anu boga jasa karena awak. Organ awak bisa kacumpona nutrisina tina darah, pan eta teh jasa jantung. Tapi tingali jantung nah manehna totoroso nemong-nemong jasa hayang tampil ke permukaan dan teu cicing we di jero menikmati kahadeanana anu teu hayang katemong jeung teu hayang dihargaan ku batur. Dan anu sok hayang nemong-nemong maneh mah jarawat ibu. Bisul ameyen kumaha tak karasana pasti perih jeung nyeri. Tah kahadean urang ge lamun hayang ebreh we ku jelema, hayang kapuji we ku jelema, pasti loba ka perih jeung ka nyeri. Sabab jelema mustahil kabeh muji jeung hargaan kahadean urang. Pasti aya nu teu ngahargaanana. Bahkan anu teresepna ge loba. Lamun urang jiga jantung pasti bakal ngarasakeun nikmatna kahadean. Tapi lamun jiga bisul jeung ameyen anu tadi hayangna tampil di permukaan wae sabab hayang dihargaan, dihormat jeung dipuji, pasti bakal loba ka peurih. Cek bapak teh aing teh babanting tulang duhulu pet nyawa teh ngabebelaan maneh jeung anak-anak cik atuh hargaan kacape salaki teh. Tah eta teh teu ikhlas. Cirina peurih hatena da ngarasa teu dihargaan ku jelema, ku istri. Kumaha cek ibu, apan aing ge ngurus imah, ngurus anak, ngalahirkeun anak, nyusuan anak, ku saha pan eta teh ku aing. Da aing ge hayang dihargaan, pan jadi teu beresnya. Naon eta panyakitna? Teu ikhlas. Pasti peurih karasana. Tah ayeuna mah rubah, abdi ngaulaan anu jadi anak istri sabab hayang kasaean ti Allah. Cek istri abdi ngurus anak ngaula kacaroge teh sabab hayang kasaean ti Allah. Dan nikmat atuh. Perkara ngahargaan jeung teu ngahargaan jelema mah perkara leutik atuh. Ari hate tos manteng ka Allah mah insyaallah bakal karasa nikmat ngalakukeun kahadean teh. Nalika istri bapa tos teu tiasa ningalikeun rasa ku jiwana, nalika lisanna tos hese ngedalkeun ka peurihna, nu kaluar pasti cai matana bapa merbei kaluar. Tong dicarekeun we da kitu watakna ari istri imah. Ogo wae pangabisa teh kawas budak leutik wae. Teu kenging kade Pak, teu kenging eta teh teu kenging. Sabab ngamekna bapa moal ngarubahna naon. Da istri anu keur peurih atina, anu keur ceuri kaluarkeun cai matana model kitu, anjeunna teu butuh nasehat bante. Tapi anjeunna butuh dada anu nyaman, bahu anu lebar untuk tempat dia bersandar. Aya hiji ajengan anu kadongkapan tamu anu nuju seueur ku masalah. Teras eta tamu nyarioskeun sagala masalahna. Satos rengse nyarioskeunna, teras eta ajengan nyanak sabungkus jamu pait bari nyanak sagelas cai. Eta jajamu dicampurkeun teras diaduk. Saatosna sok ayeuna inum ieu cai ku anjeun. Saur eta ajengan. Dileueut we ku eta jalmi. Kumaha rasana? Saur eta ajengan. Pait cenah mama. Ajengan gumujeng we. Teras we diajak eta jalmi ka situ anu aya di tukangeun bumina. Satos dugi ka situ anu caina kalintang herang jeung tenang. Teras eta ajengan ngawurkeun sabungkus jajamu anu sami jiga tadi. Teras diaduk ku rokrak. Saatosna sok cenah ayeuna siuk jeung leueut ku anjeun eta cai situ. Regot eta jalmi ngaleueut cai situ. Kumaha rasana? Pait atawa seger? Seger cenah mama, ieu mah teu pait. Tah kitu ujang. Paitna kahirupan anu ku anjeun dirasa sami siga sabungkus jajamu ieu. Anu teu kurang teu leuwih jumlahna jeung rasa paitna. Kapeurih jeung kapaitna kahirupan gumantung kana wadah anu aya dina diri urang. Jadi lamun urang ngarasa pait, peurih jeung susah ieu dina kahirupan, nyaeta luaskeun jeung jembarkeun hate urang jang ngawadahan kapaitan eta. Kudu siga situ atawa danau anu mampu nampung satiap kasusah jeung kapait eta. Insya Allah jadi seger damai jeung tenang.